cik aing mah jalma anu goblok teh eta jalma anu hitut sembarangan tapi nuduhna ka aing goblok jalma goblok cik urang mah jalma goblok teh jalma anu tah nu kieu nu goblok mah ngalilakeun cek orang mah jelma gobloknya eta jelma teu bisa ngahargaan pengorbanan batur goblok jama goblok cek aing mah jama goblok teh iya goblok jama goblok cek orang mah jelma nu goblok teh nyaeta jelma nu Jumatan inditna make sendal swallow, balikna make karpil ajing. Goblok jama goblok. Cek aing mah jama goblok teh ongkoh ka tempat mandi bola, tapi kalah mawa anduk. Goblok jama goblok. Cek urang mah jelema nu goblok teh nyaeta jelema anu menta hotspot ngomongna dek buka WA nyatana muka goblok jama goblok. Gus, cek mana definisi mantan naon? Cek aing mah jelema nu pernah enter pernah hate urang najan sakeudeung apa akhirnya dikawin jeung batur. Yo, mana pernah berjuang tuh yo? Orang pernah kok berjuang, tapi bedana kok sih. Orang berjuang ejeng kepastian, tapi manena berjuang tapi ejeng ngalepaskeun. Pan goblok. Goblok jama goblok. Nggak sok, sok. Cukurang mah, jam aku blok teh, iya.